illahirromanirohim wada wadalika jeung ari lalawanan godob alhilmu etahillim goddob Ambek hilimnya Pahu dasanya itu hilimtayuiru e, bakal nga jadi ke ettayu siu bakal nga jadikan aladwa e, kamu musuhshodikon karena jadi babauran sepertikan perkara ko anu parasnya da Allah ta'alakana ayat idfa bil lati hiasan va kudu nolak anjun bil latikana anu hi anu ari itu lati u nuwih alus fadan la fa, fa itu Allah ari anu atau wajalbaaka anu tetap antara ajen waba nahuj antara anak itu lazi. ada watun ya permusuhan ke ka Nahhu kayakaa sannya itu ladi eta waliyun Hamim bababaturan anu pinuh kukanya Wayajidul j bakal manggihan saal Hallim jalma anu boga sifat hilim nusrotan kanapang bela atau wabe bela Minan nasi tijalmajallma kamma sepertikan perkara ko anu parantos ngadahuh saha al-am mualiyun Imam Ali Karallahu wa jaha. awal lu I wadil Halim Ari mimiti bayaran na najallma anuhillim minhil mihitinahillim na itu si Halim eta anan nasa sannya najallma-jallma ansor ruhu eta anu nulungan anakaka itu si Halim alal jahil netepan Kajlma anu bodo Pajadirun Mangka Ari anu layak Bil aili Kajlma anu boga akal eta Allah ya jaala yen tengah jadikan itu si akil bainahu antara na akil wa ahadin jing antara hiji jalma ada watan karena permusuhan dari kodristi atihi kalawan ukuran kemampuanan itu si akil wafil hadisi jing eta tetap di na hiji hadis atau dudu ari silihnya ah ilan nasi kajal majalma etanis pul akli setengah akal wa amma ida taroka Jng pun dimana-mana meninggal kejallma alhillma kana sifat hilimwahaba je mika resep Jalma al-intikoma kana ngabales paru Bamayudi mang terkadang nyimpoan bihi ka itu si Jalma naon algodobu ambek ila koli adu wihikana ngabunuh musuh na itu jalma waida mistatti je dimana-mana entu mampu itu si Jalma, bamaya ya ketulu maka terkadang ngabunuh itu jalma nafsahu karena dirina itu jalma kamadadan karena sedih atau karena kesal kesal tenaon atau sedih aal wago ambek wakullika Arisakabehna itu nu si diceritaken eta teminkabaubi napang gede-gedena pirang-pirang dosa paras ngadahwu sah Allahu ta'ala Allah ta'ala wamaiya ketul muminam muta'amidan waman jing sahjal mana yaktul anu ngabunuh itu umman, iman mukminan kajjal manu iman mutaamidan bariina nga hajahaja pajazangka aribaba lesna itu iman jahanam muan naraka jahanam Kholi dan barina anu langgeng pihadina itu jahanam wogo tiba jing nga bendduuan selaluallah gust siallahu Alaika itu umaman wala anak jeng ngala anak Allahu ka ituman wa and jeng nyawisken Allah lahu piken ituman ada Ban aimakana siksaaanu uh, gede atau anaannyau gede nupohara ofil hadisi jengeta tetapdinahiji hadis qrul Mukmin ari ngabunuhjallma iman eta azomu luwih gede indallahhim muunggu Allah minzawaliitunia titibatan lenggit nadunnya Valhilmu makangka Arihillim dan Wal Afu jeung sifat afu sipat pangampura, Eta min akhlak Kaan biyayi tetap tisa Palna pirang-pirang akhlak pirang-pirang nabi. Wal mursalina je mursalin, walau ulama jeung ulama wasolihi najeng jalma Nusroleh. Wal Goddoobu jeung Ari ambek, wal inntikom jeung intikom inntikom teabaes. Eta min akhlak kisayyain tetap Tina Sapalna pirang-pirang akhlak setan. Wal mutakaq birinng jalman nu talakabur, wasuffaaha jeng jalma-jallma boddo,walarzalinnje jallma-jallma anu hina. Warrojulu jeung ari lalaki Al-qowi yu anu kuat, Qululqwi teges na sakabeh na anu kuat,pang kuat kuat nalalaki. Wa eta ari itu rojul, eta aldi lalaki yang mlikku anu bisa ngamilik itu silaadi, zima manpsihi kana kadali diri na itu siadi. Indah hayajan niil goddobidinana nalika yongsrong naaekg kamma sepertiken perkara. Fil hadisi anu p itu ma aya dina hadis, Laisa Shadi dubi surah. Laisa Shadi lain jalma anu kuat bisur ah eta kalawan bisa sakallinga banting. namayadidu pastitina arijalmanu kuat eta Allah dijallma yamlikku anu nga milik itu silaadi nafsahu kana diririna itu silaadi indal godobidina nalika ambeg wa amal goddoobulah wallu alam biswab